Buset aing ieu saya mah ku nguntung-nguntungkeun teuing sih. Aing isuk ieu aing. Mimpi naon penting aing mimpi di bokok bebek apa naon aing. Tahu. Boleh boleh. Jebak titipan duit sakieu lobana. Jelema can bieu biji leuwih si Sarkim aya. Ya kumaha ngitung duit apa di basehan ku. Teh gelas heula apa. Kuni ah mau dihitung iya irah ngantar kena nah tuh aingnya kan iya kari anu di sawah lalegok ya belah kidul isukan nih manjer na cena si Sarkim kemana wayah kia menican aingnya jaman sok hilap aingnya ke duit lupa-lupa teh nah boleh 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 isukan iya mah. Ini mesti ngayak kene dari saya mah. Aduh, burung kopi itu cuma teh ame sini pahit. Budak teh. Mana mau ke warung teh? Ujian nambah bayar yang mending kuat ngalayaki. Aduh, ayahnya. Ayah makai duit dia, ayah power deh. Soki lapor lobat teh yang kapotong nak. Alhamdulillah ya. Iya mah katempona teh pare in pari 32 alus ya. Ara alus alhamdulillah ya ini ya. Pare bojong mangu emang ke ara alus ya alhamdulillah. Loh. Ayo tuh panas dah ieu ngagaringkeun ya. Nah. Kuatin ya ketika murid mah kan. Coba garing cenih teh. Yo. Adik deui ya. Geus gara da ngabletuk ya. Di desa ngeunah ya. Iya dah. Ieu teh engke teh jadi lamun di desa teh herang alus ya. Tah lamun di kejo teh di kejo ya. Sanguna teh duh pulen. Daharna teh jeung bangsa papaisan gitu, pais lauk emas ya. Duh. Kuat meledak sambal sambal dadak. Iya dah. Sedap pisan ya. Aduh. Haji teh ka mana atuh haji teh itu diangkat apa moal gitu dah. Garing we geus atuh sakieu ge da. Kagak ditundun mah ngagaringan. Enak panas dah. Birum sih muka teh si warungna dah. Birum sih heula dah, coba nanya tuh. Es dah, haus dah. Jaradi panen angges ya teh. Kurang kumaha deui coba nu bari ke pare mending geus 50 ton itu ka imah. Can di sawah meureunan can angges. Aduh. Karyaan brag-brag nambahan wae. Hayu nu karyaan mah di ladangan. Deni haji pan montok deui ayeuna mah asal geus panen ge. Di sawah aya. Gede banget sih ya, kasar borong kenanya. Biasa nusok buka jalan teh si Tumin. Angan aing ogah urusan si Tumin teh panan. Ah, aing mah si Tumin ya, nungguan hayangan ya kena tapi kaburuk ku aing mali borong kena ieu urang meuli mah. Dibagikeun nya ah ku aing ngeunah haon saon nang melak aing dibagikeun. Jadikeun duit terus ku aing mah. Urang meuli ku aing cenah buruk mali bikeun ka batur ieu. Waduh, waduh, waduh. Ngomong-ngomong iya pentet aing kemana pantona muka. Wah aing masih imron masalah ya. Wah aing tidak paraban nun pohon itu pantona atau ditutup kan. Astagfirullah si imron. Pentet aing menang mahal-mahal ya ta. Kemana jelaman kok itu kita mulai pare nah itu. Ron! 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 Usah deh saya mah koreknya tinggalin dua aingnya. Jumlah sok kapit nah ya korek teh kos kakak bogo lain kamu doang iya sok eta teh teman oge sok nyebutkeun korek. Aduh boleh boleh cok udut
ya kurang ya kari sepotong doi. Kemana sih jarum sih? Aduh, tahu sih, wah, mana sih warung jarum sih muka tuh? Nah, cocok ya. Aduh, ayah si Tumin, tibang es geprok mampir aku tuh kuatin mayar si Tumin. Jelema tukang bisnis unggal poe. Nah, kebenaran Min, aing pang mayarkeun ieu nek hayang es geprok pisan ieu. Ah. Waduh, edah. Hat, aing emang Tumin. Tumin ieu aya di warung Birum sih. Di mana sih, ya? Untana. Ih, batur per moe pare. Haus dah. Hat aing sama saya mah kuatan. Buset, aing mah kedeung. Hiji, dua. Dek naon kudu di itu. Aduh, ieu mah loba kieu. Oh. Nah, di kacabak buset aina engkeun budak kamanya hon gitu mangkeun bisnis eta ye yeah. Gitu pantesan ieu kuat lobaki waduh nah ieu merentas bisnis euy bari deukeutkeun asa kara rumpul aina teh di mana ieu batur moe pare kitu haus mah di room sinaya wah do menta we menta geus ditu ka ku aing buang es 5 gelas mah sih asal daek untuk ka pembungkang atuh hah es. Iya, namun lebih tayangan wae teh. Tenang, Min. Lihat, ada yang bener, eh. Pas pisan ya, dipang bayarkan gitu, Min. Kemana ya, Birum Sina, nya? Duh, Birum Sina kemana, iya? Ah, ya, tadi mah di dapur. Aduh, enggak. Amin tau udut gitu, bijil. Oh, udut apa? Keringin mie. Ya, mie. Ah, yang mie. Ah, yang atur sekalian, deh. Ndogannya? Ndogan, atur sarwa, kan. Aduh, boleh, boleh. Semua ngomongin ndogan. Nah, iya, bensin aja dua, mang tumin sok kebiasaan. Bensin. Urang saya mah, iya mah, ulah hayang. Geudeung ge urang pandeu di nyusul. Iya sasa, saya mah lain Mang Tumin. Oh, tadi saya mukut ngablu tadi mah pinuh sakieu tah. Sasa ngirim ka mana aing 5 truk ke Pasar Sukabunga. Jauh kabeh. Campur turuyan. Sana lah atuh ieu nya. Bangunna teh ngeunah ieu. Resek, saya karunya. Atuh lalaunan barang lebok tuh mun dek di. Lebok kabeh sia mah. Ini mah cowok. Emang se wajib tadi bare barang hakan. Bare barang hakan mah pare menang L 50 karung mati isuk. Tuh ah. Lah semua istuning buka dunungan teh aing mah. Kenyang sorangan eta na koneng yang ai na di mah haji. Cangkrilungnya entak jadi tinggalkeun ge tun keur moe pare. Duh aing tah budak birasi sa jadi garandeng wae ni dah. Aing mah. Oh, ngomong di rumah sih, kamar lagi sayang. Bedeng malila iya, menangguan mihelan, kesakalian sih hayang mah. Oh nyesakalian ho. Nah, angin duit keroba tuh eta. Duit Mang Tumin kabeh lain kita ngomong-ngomong. Iya enak mah. Naon-naon ya naon. Ayo pan jauh lo pake ini kirimun ya. Sekuan dititipan ya. Titipan naon ya. Iya pang, gara kan kasih Sarkim. Duh ayo coba duit. Duh ayo. Tapi sih nyakal duit gede gitu pala laur Mang Tumin ah. Biasa lah tuh mending ada rek deh. Banyak gila mataran tumannya kandungi. Bijakan kasih sargim bidang anu iya mang guys. Cair kabeh. Weh cina jelas saya ka wing mo wing sok babari poho. Nah bidang anu iya ta. Terus? Bidang anu iya anu saja nama encan iya. Nu iya ke encan iya. Ijen di luhurnya tanu guys cair. Di kulian moal. Kulian ke kuaing. Benernya kuliannya. Yang baraha. Ya, baraha weh di bere na. Ngelel ngelel. Ngelel. Ah muah mending alal elel ah. Ngelel yuk. Nggak pasti atuh ah tadi emang bara duit gua wes ya mah iya gede teh moal moal buset enggak di haji mah kuli beberapa bulan ke enggak lamun aprognya isarke minta deh jangan diberi kasih tumin gitu kita kajen gitu jangan di kulian nggak bohong murin orang kajen itu mengabung demi kebenaran kebenaran kajen iya bener iya 200 iya jeng demi petuangan nggak petuangan sih ya petuangan tah betul ngebetungan ya nya ulan teu berarti ieu kari merekeun doang kari merekeun geus kitu kade sia ulah kos katitipan omongan tuh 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 birum sih es kitu mih we heula mih nya dengekeun we kumaha lah cenah jelasin ieu pan duit gede ulah kos katitipan omongan hayu omonganna pan saeutik ku sok kalah nambahan ku mau nu goreng mah hayu dititipan duit sok ngurangan dicokot sawareh meureun. Dicokot sawareh. Moal atuh asok teu percaya ka uing wae mah teu percaya sih ka sia mah. Ilmu jujur. Ieu bara duit ieu. Teu ditung deui di ku si Sarkim kata pajarun ku urang kurang mah deui. Ngarunasan ieu kana ka 40.
40 juta. 40 juta. Biasanya mah gitu. Aduh, 40 juta teh kurang mun kayak ngabejan. Ayeuna sarkim nah itu mobilna mogok. Di mana? Nah itu betul ah ker mobilna mogok dangdan ah manehna engke potong as lain. Ya heuh mun ke urang nganterkeun ka ditu paing mapae sawah ka dilempangi ka Bojong Mangu terus ka ditu bablas. Dan dendela na eta geuna untuk kegebet teh bisi ngorolok. Hayu IS dah. Gedeung. Tumihna tuh gedeung dong cokot. Ulin teh dina itu ngemiheulan atuh. Ini biru mesti mah ditolong ini dinya mina gini mang tumit sudah nyalan lain jaket orang eta mah barang nges dua kuat oh, ayak apa nah bener eh mih eh iya iya anu disebut lalau teh lalauan kok nyari rumah lapar atuh dek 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 ini kok nah, rumah dia mulut di rum sini es namun bisa mah dah yuk es iya iya es di di esannya ulah teu make es. Iya tapi lamun disebut orang nyampeurkeun teh teunggeul ge daek kos kieu mah. Ulah ngecabrak wae lain hayo barang lebok teh. Bismillahirrahmanirrahim urang asa aneun caina ieu. Pertama caina mang tumina langsung mihna ah caina heulan asana. Oh, beda yang jelema loba duit tah bukurna heula teh heula. Oh, beda jeung nu jelema teh boga nya. Nya heeh. Ka lamun geus beak bukurna tah dikejoan. Aduh. Oh, bisaan ya berarti kieu ieu. Di hakanulan bukurna sesa ta caina di sanguan oh nah sama 11 12 atuh ah nya jelema beungar nya jelema naon engge masih dikajuan keneh wae mah Pare kana ditinggalkeun geus ceudeum oge lain diangkat ieu. Neng nembos Imron teh Neng. Hah, henteu. Duh aing mah keneun pun budak ulah ka mana mangkat teh cenah. Bawa ka ditu ka warung. Moal salah ngahutang deui wae ka Birum Simun. Atuh aing ngamron Imron sia mah. Hujan manten pare aing. Wah, ku aing sia. Seret bu aing sia. Oh, kok itu nih dorok-dorok teh? Iya dorok-dorok teh. Kerupuk mana ya? Jebak gede, jebak panjang. Di Bojong Mangu mana ono? Oh, oh iya. Iya, Bojong Mangu ya. Bojong Mangu, restu semua suka. Oh, semua suka, oh mantap. Tahu. Boleh ya? Boleh. Sedap ya? Enaknya di kerupukannya. Ngabrol. Waduh, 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 jarajan. Kos tu jeruk baru ke duit. Saya nak ngomong. Set ayam tadi anggap jelema. Lambat ayam ada wasta. Aduh, nafsi riwah ayam tak ayam leangan siak kerumah parek. Kalau kalau bukan umi di dia, tu minta gadak. Sedap je. Sedap sedap. Ayangnya. Mana tu ayang ayang? Dah, gimana dia tuh kos batur. Set, dia beli. Beri kabar kok anjing warung di Bang Mih mah. Kagok teh. Pare itu angkatan gede hujan. Gedeng teh garing gedeng lah mana hujannya gitu ih cangra itu cangra. Cedem. Gedeng ya, mapan mih heula. Geus teu boga beas aing itu dari desa sih masih. Ya gedeng na tuh. Gedeng gedeng itu garing teuing mah goreng ke sanguna. Karunya anak buah sia ta, beuteung na kos tariplek. Ipis. Pokoknya kita dari parabannya kok disini emang ngehajap, woy. Pokoknya kita kalau bukan pare, mbong, woy. Boleh, boleh dapat turut ke domba, murid. Dua hari gak? Oh, enak, gedeng. Tadi kita dikeletuknya, karena pak pletek sauti, ngecan garing pisang, pangke, di desa, di sungai, pare enak halus. Ah, hula. Eta, yo, es, nah, angkat, angkat langsung di desa. 50 karung desa KB. Set, ayo ke lomba-lomba. Ting, ayo. Ini bakal mana sih? Ayo, dikirim ke itu. Bias, nak. Kira-kira. Kira-kira. Kok udah nyiapin mie lah, Nyak? Sok, cek. Awas yang mau nilai kuali sigat, ha. Yang ini, Nyak. Tuh, aing sangit ke aing balik deh. Sengit. Yang dong, kan. Wih. Mie. He, ah. Aduh, Ron, meni. Ampun, aing, ah. Kalaunan, atuh. Kedeng, diukulan yang benar. Itu es nak kedeng ke dijion. Bi es nabi. Nah mana kita? Nabi ah. Belajar mangkumin. Kedeng dengan sih. Dengan sih malah itu. Oh, kita ambil haji bernyawa mangkumin dek. Kamu tu dah yang ini balik.
ngomong-ngomong gitu. Bodoh ulah makan mangkat. Hah? Ulah makan mangkat iya tertinggalan sih. Aduh, banyak. Yukelan. Aduh, eka titipan jebet. Duit pan ieu mah. Sebuah euy. Ayeuna makan ayeuna mah keur di atas. Kok keur di atas? Di atas kumaha kumaha ge. Biasa di warung pantas sana. Boleh, boleh. Terus emang tuh minuhun pisan ieu urang kakarak, ngarasanan beuteung jembluk ya tuh. Aduh. Ayo, jangan nepi ke buci truk. Min. Gimana ngangkat kene wae eta? Ih, gede atuh baringna eta mending geus balik deh, balik deh. Kunaon jadi bulak balik wae deui. Ay eta emih ka ambu aing hayang. Aing mah kitunya aya geujit tumpung ngarem. Ampun. Iya tuh dah. Huh, aing mah masih ngeneh tuh dah. Aya tadi emang nyeuna mah tilu. Nyeuna tilu. Heeh. Cuk, emih ka dieukeun punten. Anu tadi. Aduh. Entah gitu atuh aing geus mangkatin ka ambu aya emih. Menipu ampun aing mah geus mangkat jauh ge. Mun teu. Lain urang kumaha ka? Aji coba ka aji kumang borongos we. Jadi aing teu ngarandang lah kapan ngomong. Buset, buset, aing ngomong jelema beunghar sagala bongko aing kana barahakan pamere batur buset aing. Lalaunan atuh bismillah heulan atuh ji. Duh, kayak mau tebus mirah bismillah acan kapelang-kapelang tadi di corona. Terus orang kumah ya. Oh, ya, ayo gitu mah siap lah. Berarti iya, uing, titipan iya, kasar kem kan, teh? Siap, mantumin, berarti. Ji, orang tiranya naik angkat pare. Angkatan pare. Iya, angkatan pare. Siap kan, ya. Aduh, siap, aduh. Si Tumeng, si Imran teh yang mangkat, entah ngangkat paring si Tumeng kalau Imran mangkat. Yang gua bawa ya. Ah, bodoh ah, lah. Aduh, alhamdulillah. Dia gak sih bayar man, ya? Oh, buset aing. Dari kumah si Tumen iya yang ngedang emi tetap mayar bojo loba deh 80 ribuan. Oh atuh kedeng buset aing kemau apa duit deh. Ah sebudeng ah aing kumah era tuh aing buset deh aing. Aduh aing kedeng ya nyokot duit sera. Buset aing abang yang mayar gue si Tumen lah. Duh gelas gak bawa deh. Kedeng aing gelak. Oh, sahanu rek mayer ieu ka jiga mararang KTP. Catetkeun we ah kabon. Bayar kamari 300 miliar teh. Oh, ongkos doang jika ongkos bensin. Oh. Oh nya. Ulah teu ieu. Oh, di TF ka dana. Ayo. Salam. Aduh. Aidek loba tuh era ka bos teh. Terus kasbon wae. Ampun. Kelesot jeung duit teh muni tulang ge asa haripu. Ampun tuh. Tapi roman-romana mah asa aya nu dek nganteuran ieu teh. Roman-romana mah kitu. Heudeung bener teu nama. Rese jalan sawah aing teh. Ari teu diantarkeun ieu teh pan titipan si Tumin duit tuh. Alah. Si
sarki mata tuh. Aduh. Itu minta mah panai titipan omongan mah, ngalobaan ai titipan duit mah. Nyeutikan ah, geraku nyeutikan dateri cokot saperak-perak acan. Woi deh. Ini nih udah kelihatan nu merah-merahnya noh. Waduh, siap euy. Kim. Buset. Cablak pincang gini. Sadek datang dia ya, malah datang cablak pincang yuk. Tapi bangun noh atas yuk. Hei! Ah! Rat, ayo ngapunten ah! Hei! Nah, siapa mau atas buat bangun berat gitu, bingung keleh. Ih, batur iya yuk. Duh. Buset, konsen boteng deh kak tuh. Nah, sih. Iya yo, cowet. Ih, jadi cowet. Duh, mari pagung wanita tadi itu enggak jadi kunci power murad. Tah. Iya yo, Kim. Naon eta? Tah. Aya titipan ieu duit ti si Tumin. Duit naon si Tumin ti bangsa eutik? Naon cenah titipan eta 40 juta apa barai teh? Ya ilah. Tah, cenah yo, ieu mah ti tadi bejakeun ieu mah titipan ieu nya. Iya. Ieu duit teh dicokot eutik ge. Dari kuliah rencana yang di situ Tumin. Oh, gampang urusan tanah. Eta teh cenah cek si Tumin laku anu ieu tah. Tah anu ieu tah. Tadi tidak ditunjukkan itu ngarti macana kita anu ieu tah nya. Oh. Tah anu ieu ngitung. Tah heuh. Mang ngitung eta. Heuh di mang ngitung merenan. 3 hektar. Heuh da titipan. Tah jeung ieu na yeuh. Sertifikatna. Oh heuh. Aduh aing gampang masalah eta. Sia. Sia teman motor iya meureun. Lumpang mapai jalan sawah tengah bojong mangu dah. Oh, ngitung lengkah we. Ngitung lengkah. Salengkahna gocap. Salengkahna gocap. Beras ya tidi itu bara lengkah. Nanti bojong mangu kak dia KPOJ nya bara kilo. Ah, geus tebak lengkah we ku aing yo. Tebak lengkah. Hah? Oh, geus 15 juta. Bener sih ya. Oh, geus lah. Aing loba teuing di make duit kurinyu. Buset. Ima ge loba. Loba duit ge. Semayat alim nuhun nuhun. Oh iya. Rezeki mah di mana we aing ah. Pang duit teuing mending ngalap poros yang 15 juta. Ngeratun banget ah. Udud boga teu. Mari udud da aya aing mah da tara leles udud. Emang sih ya kitu mah korekna doang kos tukang tambal. Dah. Sieun murad ah. Rokok mahal ah. Itu sieun sieun murad duit karek nyekel duit gitu. Ye, mending ngalap poros kitu. Aduh, ngaranna leungeun. Oh, palingnya atunya kah 1.000-2.000 siapa tuh? Oh, pukul gitu. Aduh, alhamdulillah ya. Aduh, ayahnya. Saya emang enak usaha kanu naon sih ayahnya. Ah, nyanya biasa weh. Kemarin mah. Karena ternak tumbila. Ternak tumbila? Iya. Pernah yang balanja tilu kontainer itu. Balanja iya nunduk. Kasur kapuk. Buset, Eta. Bara kontainer tadi? 5. 5 kontainer, Eta. Kasur kapuk kabeh, Eta Kim. Hah? Lain kapuk manohar. Besok maju wae sia mah. Wae sampe seri wae yeuh teh ngomong rada jelas nah atuh. Eta deui ngomong teh ah. Wah aing. Aing ya provisian nya kumaha da? Aing jeung sia mah babaturan ti leutik. Sia moal buru-buru balik. Hah? Moal aing jajan heula deui. Oh nya ku. Deh aing di imah moal ta moal pare haji. Oh atuh buru atuh. Domba bae pare. Teh aing ngomong-ngomong ge oh, sanes kirang sono ieu ka babaturan ieu. Naon? Aing dek buru-buru balik aing. Oh, ayo. Can ngangkatan poe pare aing ieu gitu. Oh, ayo ampo aing ada ke kantor. Buset sih, kantor biasa kantor pagawean. Ya. Oh, mani kantor aing pusat nama. Buset-buset aing. Lah ieu mah aing eureun ngasohola. Itu aing ngomong kantor-kantor duit miliaran sih naon ieu emang ieu kaluaran anyar. Ye, sia mah. Baheula mah bilabong aing mah lain ieu mah. Buset, aing ngaisi usaha pana kantor, duit gede wae sih mah. Aduh, ieu emang sabuk apa benten ieu disebutna? Deh, di urang sabuk, aya di batur apa benten. Oh, ieu mah gesper meureun. Oh, gesper bilabong. Buset. Atuh aya kitu mah nya, aing. Oh, ayo ayo. Keur mah pare, aing teh sabatang deui nya. Oh, ayo. Duh, ampun teh. Buyut meuli mah pan, sunan duit oge. Ieu ngantos sabatang ya. Oh, ayo. Nuhun pisan nya, Kim. Heeh. Oh, ayo weh. Teu nuhun-nuhun aja nah. Aing baru direbut haji aing pan disebut teh di dia. Disebut geuneh tadi. Susu. Ini buka karet tuh yang kalian pakai karet juga nak iya dah. Buset, jadul sih mah. Hah? Baheula gitu mah. Besi murak. Udah keletik. Pokoknya nak yang mulung di jalan ya. Oh, kena nom. Nuhun ya Kim ya. Oh, ayo. Duh, si Imron kerak nyekel duit. 15 juta mah nyekel lilinian. Oh, darah tuh Imron sih teh. Hanya 40 juta duit dah. Bangsa gitu lakukan. Nah, mana tuh. Si Tumin aja ditolak aing teh.
kawan lama jeung si Tumin teh. Hayo Tumin sia usaha mah. Aing teh mangalaan saeutik atuh ah. Aing pangalah aing sorangan geus teu kawadahan. Hayo berean tas Imron usaha.